A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sadaacan dilajengkeun kana pembahasan tafsir sareng Ihya ka sana jamaah ke saparantos beres ngaos sadaacan doa pangaosan disunkeun karna Allahna tahlil dikhususkan kanggo salah sauyos muhibbin Darussurur nyata Bapak Agus Sofian Agus Turbo mulih ka rahmatullah soreang inat dinten Sabtu kamari mudah-mudahan sagopi kasayanana si ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sagopi kalepatana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala kulawarginu aya keneh di alam dunia jarumanengkeun dijantenkeun kulawarginu saleh salihah amin ya rabbal alamin. Jadi tahlil kenya mudah-mudahan uramun urang ayeuna daek nahlilan batur ke aya nu nahlilan di mana mah hoyong dari tahlilan tong ayeuna nya engke we engke lila keneh pada mah ulah ayeuna geus boga naon rek ditahlilan ayeuna itu kewe lami kenehnya sing paranjang yuswa sehat wal afiat sing istiqomah amin ya rabbal alamin. Oke nada doa ti sadayana alhamdulillah aya tos ngawitan bade ngarehab pangwuduan masjid di dieu pangwuduan bade ngarehab pangwuduan masjid di dieu di pasantren masjid ya tos ngawitan kamari pidoana sing aya dina kalancaran aya dina kaberkahan aya dina kamaslahatan ala hadin ya kunyatin salih ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke ka jamaah bilih aya nu bade ngiring ngarojong kanggo kasuksesan pembangunan tempat wudu sareng jamban masjid tiasa dititipkeun ka simkuring bilih ieu mah bilih aya nu hoyong ngiringan nya nempelkeun nya sasieun sabeuneureun mangga kantun dugikeun we ka simkuringnya itu kanggo nyaeta pembangunan tempat wudu sareng jamban Masjid Jami Darussurur Pusat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tentang kitab Ihya Ulumuddin yang masih membahas tentang dosa kecil menjadi dosa besar. Yang pertama sebab dosa kecil menjadi dosa besar, yang pertama adalah menetap dan kontinu di dalam dosa kecil. Yang kedua adalah menganggap kecil atas dosa yang ia lakukan. Yang ketiga adalah gembira dengan melakukan dosa atau kumigawe dosa jeung agul. Jadi aya jelema geus doraka teh atoh erek cilaka atoh rek dibeuleum atoh nah, itu dosa kecil bisa menjadi dosa besar. Yang ketiga karena sebab gembira dengan melakukan dosa kecil. Yang keempat adalah meremehkan atas penutupan Allah atas dosa orang tersebut, meremehkan akan penutupan Allah atas dosa orang tersebut. Yang kelima menampakkan, menceritakan dosa yang ia lakukan. Itu diantaranya baru 5, ada 6 semuanya. Jadi orang jika dia melakukan dosa ya kita bukan orang lain ya. Jadi jangan gembira ya. Jadi kalau kita dosa kecil ini tidak menjadi dosa besar kan penyebabnya itu satu menetap ya, continue. Nah itu artinya kita jangan continue kepada dosa kecil, nanti menjadi dosa besar gitu. Yang keduanya jangan dianggap kecil dosa itu.
Dosa jangan dianggap kecil. Ketika dosa tersebut dianggap kecil menjadi besar. Harus dianggapnya apa? Besar. Ya. Di dalam keterangan dikatakan wa qala ba'dhum adz-dzanbul ladzi la yughfar, berkata sebagian ulama bahwa dosa yang tidak diampuni artinya sulit untuk diampuni oleh Allah. Apa? Di antaranya qaulul abdi, ucapan seorang hamba. Bagaimana ucapannya? Laita kulla dzanbin amiltuhu misla hadza. Sangat menginginkan setiap dosa yang aku lakukan seperti ini dosa. Artinya dia menganggap remeh terhadap dosa. Orang kalau sudah menganggap remeh terhadap dosa, sulit untuk mendapatkan ampunan dosa. Tak geus dianggap remeh, dianggapna teu bahaya. Di mana geus dianggap teu bahaya, nya doraka deui teh moal bahaya ieu tah gitu. Sulit nantinya untuk mendapatkan ampunan Allah kalau orang sudah meremehkan di dalam urusan dosa, ya. Jadi kita nggak boleh meremehkan terhadap urusan dosa, baik itu dosa kecil apalagi dosa besar. Wa inna ma ya'dhumu dzanbu fi qalbil mu'min li ilmi bi jalalillah. Dan pastinya menjadi besar dosa itu di dalam hati orang mukmin. Kan orang mukmin itu menganggap dosa itu seperti gunung yang ada di atas kepalanya, yang ia sangat takut tertimpa itu gunung siun, itunya ibarat gunung anu aya di luhureun mastaka eta jalma mukmin. Al mukmin yaradan baukal jabal, orang mukmin itu memandang atas dosa seperti gunung yang akan dijatuhkan kepadanya, artinya rasa takut gitu, menganggap besar kepada dosa. Kenapa orang mukmin kok bisa dia itu menganggap besar atas dosa? Li ilmihi bi jalalillah, karena orang mukmin tahu kepada keagungan Allah. Ini yang didurhaka ini zat yang maha agung gitu, yang maha kuasa, ya. Karena orang mukmin itu tahu kepada keagungan Allah. Fa idza nadhara ila idhami man usya bihi ra'as saghirata kabirah. Apabila melihat orang mukmin kepada agungnya zat yang dimaksiati, maka memandang akan dosa kecil menjadi dosa besar gitu. Jadi orang mukmin itu sifatnya tidak menyepelekan dosa. Yang suka menyepelekan dosa itu orang munafik. Ya. Orang munafik itu sifatnya apa? Menganggap remeh terhadap dosa. Menganggap nggak ada bahayanya dosa itu. Remeh. Ya, seperti apa? Kadubabin marra ala anfihi fa atarah. Orang munafik dia itu menganggap dosa itu seperti lalat yang datang, yang apa, yang nempel di apa, di hidungnya, lalu ia usir. Dosa detik ya, meremehkan, nggak menganggap bahaya. Jadi orang munafik terhadap dosa itu tidak menganggap bahaya. Tinggal orang tanya ke sorangan, ayo orang nggak menganggap bahaya can karena dosa. Kontrol bisa lain batur usi orang. Geus nganggap bahaya can urang ninggalkeun kewajiban. Apa dosa teh? Aya ngalakonan maksiat, aya ninggalkeun kewajiban. Dosa teh. Aya urang di mana geus ninggalkeun kewajiban itu karasa tuh bahaya ku urang. Nah, gitu ya kita banyak pariksa ku urang. Jadi orang-orang munafik mereka tidak menganggap bahaya terhadap dosa, biasa, enggak bahaya. Seperti apa? Lalat yang apa? Yang datang ke hidungnya dia usir, ya, tenan naon, ya, itu bahaya iya. Nah, itulah orang-orang munafik. Mudah-mudahan Allah bersihkan hati kita. Wa qad awhallahu ta'ala ila ba'di anbiya'ih, Allah telah memberi wahyu kepada sebagian para nabinya. Apa wahyu Allah? La tangdur ila qillatil hadiyah wangdur ila idhami muhdiyah. Kata Allah, la tangdur, jangan memandang kamu ila qillatil hadiyah, akan kepada sedikitnya hadiah. Ada yang memberi kepada kita, jangan lihat pemberiannya, tapi siapa yang memberinya. La tangdur ila qillatil hadiyah,
jangan kamu memandang kepada sedikitnya pemberian hadiah, tapi kata Allah, wangdur ila idhami muhdiha, pandanglah, perhatikanlah kepada keagungan yang memberi hadiah. Orang dibere ku kolot ukur 10.000 tong ningali kana pamerekna, tapi saha nu merekna hartos minangkana. Kita diberi oleh Allah rizki seperti ini, ya kita terima. Ini rizki, jangan lihat rizki, tapi lihat yang memberi rizkinya. Siapa? Allah. Pan urang mah sok ieu, duh aing menjadi sakieu euy. Nah jadi kieu, nah kan sakieu. Lihat siapa yang memberinya adalah Allah. Itu. Jadi jangan melihat hadiahnya, tapi harus melihat keagungan yang memberi hadiah. Orang diberi duit 1 miliar ku garong, kira-kira ada kumaha? Digarong tapi 1 miliar tapi aya hargaan teu? Teu aya. Tapi ti guru ukur 1.000 perak bisa jadi jimat, bisa ka Mekah. Ya gitu. Beda pamere ti garong 1 miliar jeung ti guru 10.000 beda. Ya. Itu makanan yang dipegang oleh orang saleh itu menjadi obat. Makanan yang dipegang oleh orang-orang soleh itu menjadi obat. Sebaliknya di Jepang we kudu teu soleh jadi racun. Nu tadina getol ngaji jadi eureun ngaji. Nu tadina sok ka masjid jadi eureun ka masjid. Nu tadina sok getol sedekah jadi eureun sedekah. Tah gara-gara naon ka dahareun nu cepah kudu maksiat, kudu doraka. Itu ada efeknya. Mata urang minta doa ka jalmi-jalmi soleh. Jadi landong itunya gitu. Wala tangdur ila sigharil khati'ah, jangan kamu memandang kepada kecilnya dosa. Jangan kamu memandang kepada kecilnya dosa, tapi wangdur ila kibriya iman wajhatahu biha. Lihatlah oleh kamu, pandanglah oleh kamu keagungan zat yang kamu hadapi dengan itu dosa. Saha nu didorakan kurang dosa? Allah. Nalika urang doraka teh nu didorakan kurang teh saha? Allah, zat yang maha memberi rezeki, yang maha sayang, yang maha segala-galanya, ke urang didorakan. Ibaratna ke urang dipeurepan. Eta zat nu nyaah ka urang, zat yang maha kuasa, zat yang maha gagah, zat yang maha kaya. Ke urang dipeurepan. Rek kumaha tah nasib urang nu mun kitu, naudzubillah min dzalik. Ya. Jadi jangan menganggap sepele terhadap dosa. Geus doraka buru-buru tobat, itu aja kuncinya. Kalau kita sudah melakukan dosa, cepat-cepat tobat. Al-Imamul Haddad radhiyallahu anhu mengatakan, "Fala syai'a asyarru wa adharru 'alal insan fid dunya wal akhirah minadz dzunub." Maka tidak ada sesuatu yang lebih jahat, yang lebih buruk, lebih berbahaya kepada manusia baik di dunia maupun di akhirat melebihi daripada perbuatan dosa. Ya, teu aya hiji perkara nu matak nyangsarakeun urang, nu matak nyusahkeun urang, nu matak ngabahayakeun keur urang di dunia boh di akhirat iwati sababna dosa. Wala yakadu yakhlusu ilaihi su'un wala yanaluhu makruhun illa min jihad ya. Tidaklah datang kepada seorang manusia sesuatu yang tidak diinginkan, kagorengan datang ke urang angin sababna utamana tina dosa. Kuring teh tinggal wae ibadah gara-gara dosa itu. Kuring teh tahajud gara-gara pokoknya dosa kabeh. Siana teh gara-gara dosa, ya, gara-gara dosa. Datangna kagorengan ka urang, datangna anu teu dipikahayang kurang, eta datangna teh min jihadha tina jihad dosa. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Kunaon kuring seuseut rezeki dosa kitu we. Da abdi mah teu boga dosa teh eta pangloba-loba dosa teh. Jelema teu ngaku dirina loba dosa. Urang teh loba dosa. Loba dosa. Can dosa hate. Dosa hate, wah dosa hate mah masyaallah. Keur sorangan keur nyorangan ge bisa doraka ke dosa hate. Ujub teh amah, ria teh amah, hasud teh amah, gumade teh amah. Ya, can cinta kana dunia teh amah dosa hukum teh. Eta teh dosa hukum.
Gitu. Jadi datangna musibah ka urang sababiahna nyaeta dosa. Sababiahna nah budak teh baradegong itu asana ngagarugu urangna lo boga dosa. Nah apa saya itu masalah kita bawa dosa. Pokoknya masa dia nage sababiana tina jihad dosa. Harus sebenarnya gitu. Jadi sebab yang kedua menjadi dosa besar itu adalah menganggap Yang ketiga adalah gembira dengan perbuatan dosa. Atoh. Kumaha cirina atoh teh kumaha dibeja-bejakeun dicaritakeun. Aing mah geus si eta ku aing anu tuh. Dibeja-bejakeun. Bakat tingku atoh. Ya, lain era, lain isin, lain sedih, tapi atoh dina ngalakonan dosa. Itu. Fa kullama ghalabat halawatus saghira indal abdi kaburatis saghira wa azuma atharuha fi taswidi qalbih. Setiap ya telah mengalahkan manisnya dosa kecil pada seorang hamba, maka menjadi besar itu dosa kecil dan menjadi sangat besar pengaruhnya itu dosa kecil di dalam menggelapkan hatinya. Jadi lamun urang doraka bari atoh eta kadar poekna teh nambahan pisan. Ya, kadar poekna teh sangat nambahan. Tambah poek pisan, tambah bageus poekna. Mun urang ngalakonan dosa bari sieun, bari kaduhung ngurangan poekna teh. Jadi poek nambahan teh salah sauyosna ku atoh dina ngalakonan aing untung teu ngaji. Aya teh jelema untung teu ngaji. Untung teu ngaji aing. Unggal poe tarang ngaji untung bae nah. Lamun atoh teu ngaji poekna nambahan. Mun kitu mah astagfirullah teu ngaji deui kuring teh. Lumayan ada seetik lah ngurangan eta poekna. Lamun jelema atoh ninggalkeun kawajiban eta poekna tambah kana poekna teh. Kana poekna beuki poek we beuki poek. Nalika atoh ngalakonan maksiat. Kuring untung muka eta euy. Rame euy. Si horeng teh wah heueuh ya. Wah eta geus poekna naker. Nganggap untung karena dora eta tambah poek hatena tambah pageuh poekna ati teh makar poekna ati teh naudzubillah min dzalik. Nah gitu kudu nate kumaha sedih. Kemudian yang keempat adalah ia menceritakan akan dosa. Di mana urang geus doraka tongsok nyaritakeun ka batur. Abdi mah da mantan tong dicaritakeun geus we. Nu geus mah geus. Eta ditutupan ku Gusti Allah. Allah geus nutupan nya ka urang mudah-mudahan ditutupan di dunia, ditutupan ke di akhirat. Amin. Yo lain beutingna doraka isuk-isukna aduh aing beuting euy sukses. Nah, eta doraka dianggap sukses. Itu sukses nanggap anu mayar sakit beres ayeuna mah kabeh. Dicarita-caritakeun doraka. Jadi urang teu kengeng nyarioskeun doraka anu parantos dipidamel ku urang. Kita enggak boleh menceritakan dosa-dosa yang dikerjakan oleh kita. Tutup. Jeung kudu tobat gitu. Tadi mana dicarita-caritakeun jadi dosa gede. Meskipun dosa kecil. Kahartos. Jadi ulah sok nyarioskeun dosa. Abdi mah baheula anu ulah tutupan teu kengeng nya ulah sok nyarioskeun dosa-dosa anu parantos dipidamel erek mah tobat kaduhung moal deui-deui kitu nya moal deui lamun bade naroskeun ka ulama pangarsa upami aya jalmi kapungkurna kantos ngalaksanakeun dosa ieu kumaha cara tobatna tong nyaritakeun abdi dong. Upami aya jalmi gitu bahasana sumping ka ulama upami aya jalmi kapungkurna kieu dosana teh kumaha tah kiparatna tobatna kitu kuduna teh ulah dicarioskeun abdi baheula anu ulah atos eta tos ditutupan dosa urang ku Gusti di mana kurang dibejakeun berarti urang teu syukur kana panutupan dosa di Allah ngaranna kufur urang teh itu ka atasnya. Jadi dosa tongsok dicarioskeun gitu tongsok di wartos. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajaga urang sadayana nyalametkeun urang sana tina maksiat ka mantena
tina saged maksiat zahir maksiat batin amin ya rabbal alamin.